Waalaikumsalam wasabiqulin asma'in wa tabi'in lahum bisanin ila yaumidin syai'ulil lahum bisiril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillah, puja sendiri puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos mangparingan mangrebu-rebu nikmat ka urang sadaya di antarana nikmat iman, Islam, ihsan, oge nikmat sehat jasmani sareng rohani. Alhamdulillahirabbil alamin. Nu kaduana shalawat sinareng salam mugi tetap tercurah limpahkeun sareng urang sami-sami sanggakeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluargina, para sahabatna, pengikut-pengikutna, uga nepikeun ka urang sadaya salaf umatna anu mudah-mudahan jaga di akhirat jeung syafaat mantenna, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sadayana hatur nuhun nu biasa hadir, bapak-bapakna, ibu-ibuna, ka urang kali sadayana, mudah-mudahan tetap di pasar istiqomah, amin. Sebab yang berat itu ternyata bukan rindu tapi istiqomah. Mudah-mudahan biasa istiqomah, oke, langkung seueur keutamaanana. Biasa istiqomah pasti nimbulkeun karomahnya teh kemuliaan boh di samping Allah ataupun di hadapan manusia, amin ya rabbal alamin. Satrasna ieu teh jamna anu cepet teuing atanapi mohon aya nama mohon tabuh 7 lebih aina 7 kurang 5 menit ya mohon. Mudah-mudahan saksana sakedap saksana sakedik tapi manfaat, amin ya rabbal alamin. Biasa ningkatkeun derajat urang, biasa ningkatkeun ibadah urang, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun surutus sholati sama niatun. Syarat sholat ada 8. Syarat sholat ada 8. Taharatul hadasaini nu kahiji suci tina 2 hadas. Hadas kecil dan hadas besar. Hadas kecil ngaleungitkeun ngangge wudu, lamun hadas besar baik karena junub atau napihed nifas, cara menghilangkannya dengan mandi besar. Kudu suci tina 2 nana, hadas kecil dan hadas besar. Nembe syarat salat terpenuhi. Tapi sanes kita wungkul nu kadua nyaeta wa taharatu anin najasa. Harus suci dari najis. Naonna anu suci fi saubi wal badani wal makani. Suci pakaiana, suci badana, oge tempatna. Suci nu kahiji suci tinu hadas, nu kadua suci tinu najis. Tinu hadas baik hadas kecil atau hadas besar, najis boh pakaiana, tempatna atanapi badana kudu ditingali heula. Aya najisan teu pakaiana teu aya najisan teu tempatna teu aya najisan teu badanna teu aya, baru boleh mulai untuk melakukan sholat. Syaratan sate acananya, sate acana sholat nu kudu dipersiapkeun naon bae. Kahiji kudu disucikeun heula tinu hadas kecil hadas besar, nu kadue kedah suci tinu najis baik pakaian badan ataupun tempat. Anu katilu wasatrul aurati, menutup aurat. Nah, nya menutup aurat. Nu katilu
tiga nutup aurat nuka wasatul aurati nyaeta menutup aurat laki-laki secara fikih itu antara pusar dan dengkul. Nu penting katutupan pusarna sampai ke bawah dengkul itu sudah sah sholatnya menurut fikih. Bisik erek nyobaan atau napi keur di tempat yang tidak memungkinkan bilih bilih mau kayak pertanyaan selanjutnya tanya bilih tegaduh pakaian atau napi aya pakaian najis ayana anduk wungkul lalaki namanya atau napi samping digibet-gibetkeun penting katutupan saluhureun pusar jeung sahandapeun dengkul itu sudah sah menurut fikih. Menurut akhlak adab ya tidak beradab sekali, tidak punya etika karena ya tidak pantas ketika melaksanakan sholat yang tertutup hanya yang dibatasi oleh fikih saja, tidak pantas. Kemudian wastiqbalul kiblati menghadap kiblat nah nu kasabaraha teh nu kaopat kitu nu kahiji suci tinu hadas kecil hadas besar dua suci tina najis pakaian badan dan tempat nu katilu menutup aurat nu kaopat berarti istiqbalul kiblati. Nah kalau kita di Indonesia khususnya menghadap ke arah barat. Nah, kiblatna menghadap ke arah barat. Beda deh di daerah naon mah ngarep ngetan di daerah naon mah ngarep ngulon tergantung letak negara euteung letak Ka'bahna. Nah, lamun aya nu salat di luhureun Ka'bah ngaharepna ka mana? Handap. Ya Arabnya. Atau nabi aya nu salat di jero Ka'bah ngaharepna ka mana? Nah, nya seueur pertanyaan teh nya. Teras anu salajengna anu ka opat tadi teh nya istiqbalul kiblati menghadap kiblat teh anu ka opat. Kalima wadukhulul waqti asup waktu salat. Asup waktu salat. Lamun salat maghrib nya kudu masuk heula waktu maghrib. Hoyong salat subuh kudu masuk heula waktu salat subuh. Hoyong salat zuhur, salat maghrib, salat isya harus masuk waktu salat terlebih dahulu. Tidak boleh mumpung keur salat atau napi kersenang kergetol kapungkur mah pan aya ari satacan subuh teh adan 2 kalinya nuhun adan subuh anu kadua adan kahiji mah sanes adan subuh teh nya adan naon namanya teh Ustaz nya nuhun adan sami hanya adan biasa tapi teh aya as-salatu khairum minan naum teh aya nya eta mah sanes adan subuh. Nah, emang diperbolehkan dan tidak apa-apa. Diutamakannya adzan fajar leres. Satacana salat subuh disangkana salat subuh langsung salat. Wah, tidak boleh, tidak sah salatnya. Harus sudah masuk waktu salat. Ayeuna mah resep, mecak teh naonnya resep. Orang leuwih orang leuwih bukti mecak ka ditu ka naon ka Sumedang ka Subang teh nya mecak teh naon teh mecak teh apa sih orang Banten gitu apa mecak teh naon mecak teh makanan lauk ngeunaheun resepeun nah mecak teh mecak mencok nih apa lah mencok nih kabeuki mencok nya duhulul waktu harus masuk waktu sholat
Ayeuna mah aya jam mecak, mecak aya jam ayeuna mah. Hayang apal waktu salat di HP aya disetel alarm sok kasada atau pasang bae aplikasi nanya aya aplikasi non Muslim Pro non Islam Pro teh. Pokokna mah aplikasi anu lamun waktu adan HP adan itu ada. Ayeuna mah mecak teu kudu kapungkur teu acan aya jam. Nya harus melihat sinar matahari bayang-bayangna nya lamun anu keder mada subuh aya bayang-bayang matahari nya halina fajar aya fajar sodik aya ke putih-putihan matakna ke nah kita ngabangun candi teh itu teh carita saha itu teh hayamna berkokok misalkan geus fajar sangkuria gitu candi Prambanan katanya begitulah ya keur ngadamel candi saputing kudu selesai ternyata emang bungeun ti tadina ternyata malah nyanggupan kembali deui lamun aya jamah mecah tapi kapungkur mah teh acan aya jam harus tepat harus sudah masuk terlebih dahulu duhur waktu istiwa itu waktu pas matahari ada di atas kepala kita jadi lamun aya non tombak ditancapkeun teh kanan kirina teu aya bayangan sebab pas di luhur teh namina waktu istiwa geus geser sakedik bae ngulon ya berarti geus masuk waktu salat duhur berarti kamu mana kudu mawa tombak ambilnya ieu teh masuk salat duhur acan tancapkeun heueuh ari keur panas poe keur usum medem ieu jam sabaraha hafal aja waktu sholat asar lamun bayang-bayang melebihi dari ukuran aslinya lamun tombakna 2 meter bayang-bayangnya 2 meter lamun geus lewat saeutik berarti masuk waktu asar maghrib sama lihat mega terbenam atau matahari terbenam isya mau isya hese sebab kudu ningali eta mega harus sudah surup kabeh matakna waktu yang paling dekat nya maghrib ka isya bahkan mengatakan saur ulama mah waktu salat maghrib teh selesai 3 rakaat urang salat maghrib nya wiridan doa habis itu selebihnya sudah masuk salat isya bele ieu mah bulan puasa erek ngaheulakeun dahar heula erek ngaheulakeun takjil heula nya mangga ari takjilna korma hiji intinya ieu mah takjilna masak piring gorenganna sabaraha macem wah erek salat maghrib males-malesan aduh sebut deui kasebuhan akhirna ngopi heula ngarokok heula ke salat maghribna beres ngarokok geus umur adzan isya lah nya koma eta mah geus kapuguh adzan isya na kadenge acan adzan isya ge saleresna mah waktu yang paling sedikit itu salat maghrib waktuna sabaraha menit sih salat maghrib sampai dikatakan paling sedikit nya selesai melaksanakan salat maghrib 3 rakaat zikiran doa selebihnya berarti sudah masuk waktu salat isya bahkan ada yang mengatakan seperti itu ulama jadi orang lamun ka maghrib mah kudu awal bae tanya kudu awal bae kudah nama utama nama sadaya ge memang awal tapi lamun maghrib mah bilih ieu mah nya bilih mohon kabur salat isya gitu. Nah, tapi urang mah nyantai bae meureun aya kirang langkung setengah jam lebihnya di maghrib ka isya keadaan isya gitu. Nah, mohon di urang mah mudah-mudahan anu naon nu penting mah awal waktuna teras deui berjamaah nah mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Salajengna anu ka genep gitu ngaduhulul waktu kalima anu ka genep wal ilmu bi fardiyatiha mengetahui keparduan salat
mana salat teh anu parduna teh. Oh, lamun tinu bacaan berarti nu pardu teh wajibnya. Anu wajibna anu parduna nya eta maca Al-Fatihah sareng tahiyat akhir. Nah, tahiyat awal mah ditinggalkan masih sah asal kena diganti ku sujud sahwi. Lamun geus Al-Fatihah nu ditinggalkeun atanapi tahiyat akhir nu ditinggalkeun nya sudah batal karena itu mah fardu. Tidak boleh meninggalkan keparduan salat. Gerakan sami nya aya ruku aya sujud aya i'tidal aya takbir aya niat. Harus mengetahui mana ya yang fardu. Yang fardu. Misalnya gerakan anu tos ku urang ketahui umum ruku, i'tidal, sujud, eta fardu. Urang kan apalnya. Ternyata aya gerakan lain tinu i'tidal, tinu sujud, tinu ruku teh naon? Aya namina sujud tilawah. Ya, sujud tilawah apa? Sujud tilawah. Namun ayat-ayat sajadah dibacakan ayat kesunahan orang sujud. Imam terbiasana tas maca surat Al-Fatihah maca susuratan. Nah, dibaca ayat ternyata ayat sajadah. Eta disunahkeun kajeun keur nangtung ge sujud. Sujud kena nangtung deui, kena nangtung seperti biasa dan diperbolehkan dan sunah. Nah, itu gerakan-gerakan itu jangan dijadikan wah ieu teh fardu lamun baca ayat eta berarti kudu lamun teh berarti suratan teu tidak boleh karena itu mah hanya sunnah. Pahamnya insya Allah ataupun ucapan ataupun bacaan seperti bacaan ruku, bacaan sujud, bacaan i'tidal itu semuanya sunnah, harus mengetahui keparduannya salat. Wa alla ya'taqida. Nah, ieu nu salanjutna ya. Berarti nuka 7. Wa la ya'taqida. Nah, itu jelas itu. Fardon min furudiha. Nah, tidak meyakinkan keparduan dari pardu salat sunnatun itu sunnah. Nah, tidak meyakini yang fardu sebagai hal yang sunnah. Ari nu ka-7 mah mengetahui mana parduna ya geus apal parduna iya wajibna salat iya tah anu ka-7 tidak meyakinkan terhadap keparduan ini sebagai yang sunnah. Oh, nu kahiji mah kudu nyaho parduna nu kagenep mah nu ka-7 mah kalau sudah tahu ya tidak boleh diyakini ini adalah sebagai kesunahan. Ruku teh kudu ari salat teh nyaho urang teh fardu. Jadi lamun tas salat langsung sujud teu ruku heula teh batal salatna. Tapi urang ngayakinkeun eta mah da sunah asana teh. Anu wajib mah da nangtung we jeung diuk ya tidak boleh. Harus meyakini itu adalah keparduan. Seperti gerakan tadi ataupun bacaan sana tidak Al-Fatihah mah sunah atau sepertinya teh maca bismillah mada sunah. Jadi lamun urang maca Al-Fatihah teh maca bismillahirrahmanirrahim ge teu naon ya tidak boleh nya. Bismillahirrahmanirrahim teh termasuk ayat daripada surat Al-Fatihah. Ya memang ada rek ngalakukeun naon bae ge kan disunahkeun maca bismillah, disangkana maca bismillah dina surat Al-Fatihah ge da sunah meureun. Jadi bae ieu teh sunah da ek dibaca rek henteu ge wiyos. Nah, meureun aya ulama anu menyebutkan bismillahna sunnah, tapi urang mah yakinkeun sadayana termasuk bismillahirrahmanirrahim teh ayat daripada surat Al-Fatihah matakna nya wajib dibaca. Nya erek makan baca bismillah, mau tidur baca bismillah, mau kemana deh ke kamar mandi baca bismillah. Erek maca surat Al-Fatihah maca bismillah. Surat nusanes kan itunya maca Al-Ikhlas, Qul huwallahu maca bismillah teh heula. Alif lam mim nya maca bismillah heula. Ayat kursi nya maca bismillah heula. Al-Fatihah
nya maca bismillah heula, tapi ternyata dina Al-Fatihah mah Al-Fatihah teh surat anu di dalamnya terdapat 7 ayat, dan ayat yang pertama adalah bismillah, berarti termasuk. Kalau tidak ada satu ayat saja berarti tidak sah, karena Al-Fatihah mah wajib. Pahamnya insya Allah. Nu terakhir nu kadalapan gitu terakhirnya. Nu kadalapan wastinabul mubtilati, menjauhi yang membatalkan. Ngabatalkan salat apal? Ngabatalkan salat apal? Nah, acan disebutkan nu membatalkan nama masih pasal selanjutnya itu nya. Masih pasal-pasal selanjutnya kayak ayat membatalkan sholat. Tapi orang kudu harus sebelum sholat harus lebih mengetahui dulu lamun nu ngabatalkeun sholat iya minimal gambaran secara umum da apal anu ngabatalkeun sholat mah keluar sesuatunya atau atau naon namanya teh anu ngabatalkeun wudu atau terkena najis ya kan harus suci tadi teh, berarti lamun terkena najis ya salatna batal. Terus suci tinu hadas berarti lamun wudu batal, berarti nya salat nage batal. Nah, secara global bae secara umum anu ngabatalkeun salat kudu urang nya heula sateacana salat teh. Nya ambeng ke lamun pas salat teh padu hitut bae. Nya tadi teh apal naon ngabatalkeun salat, ya padu bae salat. Ya kena tidak sah salatna karena syarat salat harus mengetahui dan menjauhi yang membatalkan sholat, seperti tadi yang membatalkan wudhu atau terkena najis atau bergerak atau berbicara. Bergerak maksudnya di luar rukun sholat, loncat biasanya budak tehnya takolot di ayah heuhnya teh ayah paling batuk mengeluarkan suara. Maksudnya mengeluarkan suara teh lebih dari satu huruf ya. Ataupun satu huruf tapi bisa memahamkan, satu huruf tapi bisa memahamkan, iya oke tidak boleh ya. termasuk berbicara ya nepak reungit. Ada caranya, ternyata ada caranya. Hanya lamun ada caranya ya. Ditempelkeun digerakkeunna jari-jari. Mantapna lamun ngorong teu naon asal jari-jarina bae. Ulah ngorong gerak kabeh saleungeun kieu. Nah itu tidak boleh, sudah bergerak lebih dari tiga gerakan. Kalau jari-jari tidak apa-apa, gagaro. Nah itu tidak apa-apa. Sama dengan gerakan buka tutup mata itu tidak apa-apa. Merem melek itu tidak apa-apa. Sama dengan gerakan mulut, lidah ketika membaca surat. Itu tidak apa-apa. Sama dengan gerakan jari-jari itu tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Selain itu seperti tadi nepak reungit, terus loncat berarti kan semua badan gerak kabeh dari loncat. Misalnya aya kaget aya nu ngabetahkeun, misal kaget aya nu ngabetahkeun kerjet sampai loncat. Di sini dibatasi 3 gerakan. 3 gerakan atau 1 gerakan tapi gerakannya ini terlalu gitu. Terlalu. Yang menepak reungitna sakali mah masih wajar. Kecuali sekali tapi tarik. Nah, gitu. Ya, ini sudah membatalkan. Boleh 2 gerakan yang biasa ataupun 1 gerakan tapi yang terlalu. Nah, itu membatalkan.
Kalau baru 2 gerakan biasa itu belum dikatakan batal. Tapi kalau sudah 3 gerakan berturut-turut ininya, berturut-turut ini sudah membatalkan. Ataupun 1 gerakan ini pun sudah membatalkan, yaitu gerakan yang terlalu. Nah, jika loncat itu kan terlalu. Ya. Maksudnya gerak kabeh sampai badan. Ataupun nepak, tapi terlalu nepakna sampai nuka pinggirna katepak. Tarik nepak reungit. Pinggirna katepak misalnya itu. Nah, tapi nepak reungit urangna nepikeun ka ngadayag ka tukang saking tarik nepakna tepak tukang ini sama. Ini tidak boleh. Bersin tidak apa-apa, batuk tidak apa-apa, dehem tidak apa-apa. Dehem aja Pak. Kecuali disengaja dan terlalu. Misal keur salat gitunya. Anu lewat tikoleset. Urang kan salat kan kadeul nya. Non erek seuri ditahan-tahan kan. Wah, itu lamun non terlalu bisa membatalkan. Sakit itu cek mana? Banget tapi geduk ketika bujur. Biasana. Atau yang disengaja tapi memahamkan walaupun 1 huruf. Misal lelaki aya awewe lewat padahal 1 huruf tapi disengaja. Misal pada A tapi kan paham erek ngagoda anu ngalewat. Atau 1 huruf naonnya biasanya O. Atau itu tapi memahamkan. Nah, itu bisa membatalkan. Pahamnya? Insya Allah. Seperti tamu teh maaf tersolat pamana teh. Biasa mah ya kok. Gitu kayak. Ya, itu tidak apa-apa untuk memberitahukan syarat. Eker salat. Misal misal keur salat daripada tamuna ngegedrog-gedrog terus. Gitu bae. Ya, 1. Ya. Apa namanya? Tidak boleh berkatanya, tidak boleh berkata dengan isyarat. Kalau berkata kan berarti berbicaranya. Ya, seperti tadi dengan batuk atau dengan dehem atau dengan kalau berbicara mah 1 huruf juga kalau memahamkan tidak boleh kan ya. Itu kan pada syaratnya dengan batuk atau dengan dehem atau dengan yang lainnya. Yang biasanya kan dengan dehemnya atau dengan batuk. Itu tidak apa-apa kalau seperti itu, tidak apa-apa. Ya, bias. Non untuk memberitahu orang lain itunya, mohon. Ya, karena itu termasuk bacaan sholat. Tidak menambahi karena itu termasuk bacaan sholat. Allahu Akbar. Oh, berarti keur salat. Nah. Allahu Akbar. Oh, berarti keur salat. Allahu Akbar di Allahu Akbar di. Allahu Akbar di Allahu Akbar di. Salat itu kenapa yang pakai kaos aku suka HTT macanya Ustaz. Nah, kalau membaca ya nyambung terus ya dan tos materi mah ieu teh, tos 8-nya. Nuhun. Nah, yang tosan Isa berapa menit deh. Kalau diucapkannya di dalam hati itu tidak disebut membatalkan. Ya, yang membatalkan itu yang terucap. Jika tadi misalnya maca non aya kaos tulisan naon kitunya panjang. Nah, tapi ditinggali dibaca tapi ente diucapkan mah itu tidak apa-apa walaupun sabuku misalnya atau dua lembar atau 2 baris itu tidak apa-apa asal jangan diucapkan diucapkan ya seueur kejadian manu kieu seueur kejadian mah makruh ya tehnya bacaan salat sampai
terdengar oleh orang lain. Kalau sedang berjamaah, baca bacaan sholat sampai terdengar oleh orang lain selain imam. Imam mah iya kamu dinu sholat anu jahar seperti maghrib, isya, jeung subuh. Ieu mah sarua makmumna baca bacaan sholatna kadenge ku batur, ieu makruh maksimal. Ada maksimal itu berarti pangtarikna kadenge ku ceulis sorangan, maksimal kadenge ku pendengaran sendiri eta teh geus maksimal nya. Di tahan di jero hate henteu dilafadkeun oge tidak boleh, diucapkeun terlalu keras oge tidak boleh. Jadi bacaan salatnya khususnya ya salat Al-Fatihah hanya anu wajibnya harus dilafadkan, harus diucapkan supaya makhrajul huruf tinu huruf-huruf surat Al-Fatihah teh ya terucapkan. Jadi harus diucapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Contohnya misalnya teu kadenge ku batur hanya kadenge ku masing-masing. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lamun urang maca kan berarti huruf atau napi bacaan surat Al-Fatihah kan keluar tinu mahrozna, berarti diucapkan, dilafadkan. Itu baru sah. Ya. Tapi tidak boleh sampai terdengar oleh orang lain, bahkan yang di sampingnya. Ya tidak batal tapi makruh. Ya. Makruh karena bisa mengganggu konsentrasi orang lain. Kan ayo anu Bismillahirrahmanirrahim digitu-gitu kan aya tapi di dia mah duka. Anu merumput. Ya, yang penting ari kadenge sorangan bae nanya, makadang tarik ngaganggu batur nu jamaah sanesna. Kadang takbir lagi sok ngikut batur ya. Biasanya kan sok ngagetkeun. Nah, eta makruh. Makruh. Imah sebab di musala biasanya katingalina rajin berjamaahnya. Amin. Diluruskan barisan. Kalau baca surat ataupun bacaan salat i'tidal ruku sujud maksimal terdengar sama telinga sendiri. Kalau sudah sampai orang lain mendengarnya itu sudah makruh karena sama-sama keur salat tapi ngaganggu batur gitu ya. Nah, ini yang tidak bolehnya itu seperti itu. Walaupun tidak membatalkan. Fahamnya? Insya Allah. Terus nyambung bila aya pertanyaan anu tentang seputar sholat ya banyak Pak, eta kan aya nu nyarios na ai salat teh teu nyampe ka Gusti Allah cuma sekedar nyampe abang sujudan bae sanes kumaha Pak? Oh, hanya berarti eta mah Islamna nyalamun Islam mah ieu ya Islam KTP ya. Namun muhun itu mah hanya bahasanya muhun. Inti nama urang salat kudu sungguh-sungguh, kudu khusyuk, kudu ingetna ka Gusti Allah supados salat teh henteu sujud ruku gerakanna bae tapi oge hatena nya inget ka Gusti Allah. Tah eta inti nama kitu nya. Inti nama kitu. Sami saleresna mah ibadah naon bae ge ya. Diharuskan supaya lebih banyak kesempatan ibadah orang ditampi ku Gusti Allah natanya. Yo, lamun naon bae nya lillahi ta'ala. Henteu harus salat. Misal haji atau ibadah nu sanesna puasa, ibadah nu sanesna sedekah, sedekah ataupun ibadah yang lainnya, wirid, maca Al-Qur'an. Baca Quran, misal baca Quran ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayapan baca Al-Qur'an tapi hanya di lisannya saja. Nah, tidak dipraktekkan atau tidak memahami isinya, tidak memahami maknanya.
lamun kudu sampurna pisan mah nyada orang awam orang mahnya paling samampuna nya bisa na macanya dibaca Qur'ana bisa meureun sakedik sareng artina nya diangan-angan jeung artina paham cenah artina nya sakedik diamalkeun naon eusina kan kitu leres. Nah muhun sami salat nah bisa orang bacaanna praktek rukun farduna nyesok dipraktekeun bisa cenah sakedik-kedik bacaan-bacaan sunnahna dibaca doa ruku doa sujud doa iktidalna nyesok dibaca paham cenah artina bacaan salat teh nyesok sakedik-kedik bari dibayangkeun lamun keur ruku keur sujud keur iktidal bari maca bacaan salat. Urang mah non tiasa cenah non paham ujung hikmah-hikmahna atau paham sareng isi-isina lamun tina surah Al-Fatihah atau ta surah Al-Fatihah maca surat naon paham nepikeun sampai ka tafsirna paham nepikeun ka hikmahna naon paham nepikeun ka non tujuanna surat ieu diturunkeun isi kandunganna paham nyesok bari dibayangkeun bari diangan-angankeun nya lebih bagus. Lamun urang mampu nahan ukur bisa bacaanna bae nya dibaca samampuna. Lamun rada bisa jika tadi jeung sunah-sunahna dilakonan bacaan sujud dibacana 3 kali bacaan ruku dibacana 3 kali nya sok praktekeun bisa deui ngabayang-bayang jeung artina nya sok praktekeun nya sok nya itu bertahap. Nah lamun non nu tadi dicarioskeun salat supados urang henteu nepi ka tempat sujud bae nepi ka Gusti Allah. Ya memang harusnya seperti itu. Tapi kemampuan orang beda-beda. Nu penting orang salat bersyukur orang ngalakukeun salat bae ge geus pahalana ageung. Bersyukur orang dipasihan hidayah daek salat bae eta ge pahalana ageung. Seueur anu sanes mata tangga bahkan keluarga anu teh salat acan naudzubillah min dalik urang nu geus salat ngarasa kurang banyak wajar tapi jangan berputus asa salat urang teh ditarima henteu salat urang teh nepi ka Gusti Allah henteu salat urang teh nepi ka tempat sujud bae kitu nya aduh ari kieu mah nya tidak memberi semangat kana urang. Nah, ayeuna mah semangatna berpikirna alhamdulillah tos salat bae ieu teh ageung nya pahala hidayah ti Gusti Allah batur mah seueur anu henteu salat acana udzubillah min dalik geus bisa jamaah syukuran di alhamdulillah urang mah geus mah salat jamaah deui alhamdulillah nu sanes mah aya nu salatna bae para jamaah bisa nepikeun ka salat inget ka Gusti Allah nya alhamdulillah pisan batur loba nu salat berjamaah ketingge tarasa inget ka Gusti Allah nama nya terus urang ibadah teh bertahap tergantung tingkatan sami barudak murang kali sakola naon belajar misalnya naon mohon ayeuna pelajaran naon nu hese biasana matematika atau bahasa Inggris bahasa Inggris nya bahasa Arab bisa bahasa Arab naon belajar bahasa Arab bisa na how are you bahasa Arab bahasa Inggris naon belajar bahasa Inggris bisa na how are you bae angger bae geus ka Inggris mah teu dipake how are you teh dipake sok ka Inggris. Nah muhun geus ka ditu mah komo geus di dunia kerja wah how are you teh dipake sami nya salat naon salat ge henteu ingat ka Gusti Allah mah ukur naon namanya teh ka tempat sujud bae nya sanes kitu dari murang kalimanya emang belajar materi ti awalna nya belajar tentang perkenalan
Hello, my name is siapa, I'm from, lebih yang baru kan gitu. Belajar awal-awal dasar-dasarnya seperti itu. Sama orang belajar sholat dasar-dasarnya, yang penting syarat rukunnya selesai. Erek ingat ka Gusti Allah, mudah-mudahannya ingat ka Gusti Allah kan gitu. Leresnya insya Allah. Jadi bertahap, ittaqullah mastata'tum, bertakwa kepada Allah, beribadah kepada Allah itu semampu kita dengan kemampuan terbaik. Samampu nakieunya seperti ini, yang penting disyukuri, mudah-mudahan kapayuna lebih meningkat lagi. Amin ya robbal alamin. Kirang langkung manuhunkeun hapunten mohon nuhunkeun dihapunten saageng-agengna bila taufiq wal hidayah wa ridwal inayah wa Allahumma fi ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.